Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, hari ini saya persiapan untuk silaturahim ke tempat atau majelis yang sangat mulia. Nah, ini lagi persiapan untuk jalan-jalan tapi yang banyak kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini. Tapi sebelum saya silaturahim, ini supaya nambah pahalanya, lihat ada burung. Nah, burungnya sangat indah. Ini dia. Nah, ini ya. Nah, ini burungnya. Nah, kelihatannya udah lapar ya. Insya Allah, saya akan beri makanan yang lezat. Nah, ini ya makanannya. Nah, ini makanan untuk burung lakbet. Mudah-mudahan dia suka dengan makanan ini. Nah, ini ya. Nah, ini ya burungnya. Ya, ini burungnya. Nah, ini sangat indah warnanya, namanya lakbet. Nah, ini insya Allah kita sayang sama burung, beri makan sama burung, beli minum sama burung, insya Allah juga sama akan dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Terus sayang semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kelihatannya sangat lapar. Wah, ini makanan spesial untuk burung kesayangan. Ajib. Nah, ini alhamdulillah burungnya udah jinak. Nah, dari kecil ya, dari kecil ini. Nah. Oke. Ini burungnya indah, ajib. Oke, jangan lupa yang suka nonton di channel YouTube Muhammad Ajib Asik, ingat ya, jangan lupa di like, komen, dan subscribe video ini. Mudah-mudahan banyak manfaatnya. Ikuti ya silaturahimnya, mudah-mudahan banyak kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi bawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli singkompak Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Salim Ibu Caca. Salah tarik deui. Apa kene Ibu? Nya sekali deui apa? Ieu pun naon namina sholawat tibil qulub. Supaya hatina damang Ibu ketika menyawat bercahaya Ibu sadayana. Mangga sadayana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini mudah-mudahan hari yang banyak keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala. Hari yang banyak ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan hari yang banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah hari ini di sore hari ini saya akan silaturahim ke majelis di Sumedang ya, mudah-mudahan hari ini lancar silaturahimnya ya, doanya dari semua dapat dilancarkan dan ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikuti terus silaturahim ini, insyaallah banyak kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Juga hampir sampai ke majelis At-Taqwa Pasarian. Nah, ini ya kelihatan indah sekali pemandangannya. Ini udah kelihatan ya. Hampir sampai. Ya, ikuti terus silaturahimnya, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu ahli pangaosan ka Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Amin. Anggar kene ulun kene. Alhamdulillah urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Dinten ayeuna teh sapenak deui di ieu makom, di ieu majelis di haflah mubarakah. Urang teras ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Abdi ibu sadayana termasuk orang dia ahli pangaosan atrapi anu jati damang sadayana. Mudah-mudahan urang atuh ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadayana teras ku Allah imanna ditingkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam dia dilimpahkeun ka nabi urang sadaya, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tila keluargana, kepada sahabat-sahabatna, kepada tabiin-tabiinna, mudah-mudahan nepi ka urang selaku umat dan akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu anu ka Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Amin ibu. Sing lain ibu. Urang sadaya ya Allah ya Rabb. Kadang ngarasa bingah ibu sang abdi. Nomor gina orang kena bingah. Orang masih kena kempal dia tempat.
Urang masih kena tiasa berzikir ke Allah Subhanahu wa taala. Urang masih kena tiasa emut ke Allah Subhanahu wa taala. Urang masih kena tiasa mencari ilmu. Urang masih kena tiasa kempal dia majelis. Kedah bingah bu, kedah bingah teh bu, kedahnya bu, kedah bingah. Ketika orang sadayana umat Islam salam dunia termasuk orang dia upami ngalaksanakan kebaikan, upami atos ngalaksanakan kasayan, kedah naon, kedah bingah manahna, kedah bingah diri orang sadayana. Nabet kedah bingah, ibu margi eta kasayan teh, eta kebaikan teh dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala. Upami hiji kasayan terus dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala, ibu upami hiji kasayan seueur kasayan terus dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala, terus urang ngalaksanakeun, urang ngerjakeun ikhlas karena Allah, ridho karena Allah, istiqomah karena Allah, bakal naon? Urang bakal kenging keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Maksudna bu, kenging keuntungan ti Allah Subhanahu wa taala. Cik abi teu maros ka ibu sadayana. Pami abdi ibu tempat ngari dia tempat, kempal dia tempat, bongkok ngaronjok dia tempat, salami misalnya setengah jam lamina. Ibu ikhlas karena Allah, ibunya istiqomah karena Allah, atau rapi dawam karena Allah tiap hari Minggu ku abdi ku neraka. Cik ibu kinten ibu tos ngalasan kebaikan di ieu tempat, ikhlas karena Allah, dawam karena Allah, istiqomah karena Allah, bakal menang pahala moal bu. Bakal bu kenging pahala. Nabut kenging pahala, urang nontos manahana ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Sadaya kebaikan ibu, semua kebaikan upami urang dasari ku naon, ku ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, bakal naon? Bakal kenging pahala, kenging hadiah ti Allah Subhanahu wa taala. Irhabu hadiahna dunya bakal kenging, bakal kenging. Akhirat kenging bu. Bagi naon? Dunya kenging separohna anu bakal naon bu lakum seueur kada bagi kiamah. Naon bu kayak kiamah? Urang yakin, sing yakin ka Allah Subhanahu wa taala, urang bakal kenging surga menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cik bu, supaya ibu sadayana lebih semangatnya bu, kata tinggalnya ya teh rada punya duka tedaraman ibunya, duka serka peryogian, urang doakeun bunya sadayana. Anu tedamang urang doakeun ku urang sadayana, anu serka peryogian urang doakeun punya ku urang sadayana. Mudah-mudahan wabil khusus orang dia punya sing mudah-mudahan sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing dibereskeun tina segala urusan ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk orang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga bu, supaya semangat ibu sadayana, semangat mau ketika mencari ilmu, sama ketika orang naon bu kempal di ieu makom, di ieu majelis. Nah, orang salat punya, orang salawat heula. Udah ieu salawat teh, kuy orang membaca salawat teh, naon hati orang teras naon semakin cinta ka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang bersolawat, mudah-mudahan bu semakin banyak bersolawat, akan semakin banyak naon bu urang bakal pahala ti Allah, maka naon mendekati urang pasian sampai ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassalna bismillah wa bil haqi rasulillah tawassalna bismillah wa bil haqi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Punya ibu meskipun cantiasa ibu tacan lancar tapi lamun urang stres kurang dibacakan ibu insyaallah bakal naon bakal tiasanya bu insyaallah. Ibu Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Dina hiji waktu ibu orang sana ketika orang iman orang turun ke Allah Subhanahu wa taala, ketika menawan orang takwa orang berkurang ke Allah Subhanahu wa taala, naon Bu? Kedadi dicas deui ibunya. Misal kieu, ibu gaduhan HP atau handphone pami gaduh. Tah ibu, pami eta ibu gaduhan handphone atau HP. Pami teu aya batuan tos ngandrop kumaha sayeuna Bu? Dicas heula Bu. Sayeuna ibu di parum sayeuna. Pami abdi pami ibu gaduh HP heuh ngandrop. Kumaha sayeuna saperus hurung deui. Dicas kunaon? Ku setrum ibunya ku listrik. Nah Bu, pami hati urang sadayana, pami iman urang sadayana, ketakwaan urang sadayana tos berkurang ke Allah Subhanahu wa taala, tos berkurang ke Gusti Allah Subhanahu wa taala, dicas ibu. Dicas kunaon ibu? Urang sering ruang riung sareng para ulama sami ngacas urang di urang sadayana. Sami ngacas hati urang sadayana. Urang sering berkumpul di masjid ta'lim sami naon Bu? Urang ngacas iman urang sadayana. Urang berkumpul sareng jami-jami anu soleh-soleha sami naon Bu? Urang naon? Ngacas iman urang, ngacas hati urang sadayana. Sus naon Bu? Supados iman urang sadayana, takwa urang sadayana, tetapi naon ibadah urang sadayana naon Bu? Bakal bertambah munggu Allah Subhanahu wa taala. Ibu ngariung, abdi ngariung, urang dieu ngariung. Di mana Bu? Di tempat-tempat anu munggu Allah ridho. Setiap hari berkumpul ibu bade enjing-enjing mangga, bade siang mangga, bade sonten mangga, bade wengi mangga ibu sama pu ibu sadayana, sama pu abdi. Urang tos sering ruang riung jeung jami teh beriman, jami takwa, jami soleh. Insyaallah ibu naon sareng yakin urang naon bakal kabawa solehna, kabawa imana, kabawa takwana munggu Allah Subhanahu wa taala. Tapi ibu sauwina kieu, pami abdi, pami ibu sadayana urang teh hoyong bertambah imana ibunya, hoyong bertambah takwana, hoyong tambah amal saena, tapi naon? Sering ruang riung misalnya jami-jami anu teu takwa, kirang iman, bakal naon ibu? Urang dalana bakal kacanakeun Bu, nya Bu biasana. Tah, mata urang tos ngrobaskeun abdi ibu sadayana, imana masih lemah, ketakwaan masih lemah ka Allah Subhanahu wa taala, urang naon solusina, jalan keluarna naon ibu? Kedah seueur naon ruang riung di tempat-tempat anu sae di majelis ilmu di antarana nyata di tempat samingon sakali mingon pada asar. Insyaallah ibu pasku abdi ibunya abi rumaoskeun ibu naon abi imana kirang takwana kirang ibadah kirang kene duhana kirang kene belang betong kene ibunya tahajudna kitu kene parduna kadang kalangkung kadang sonten kadang punya telat. Tapi naon ibu, lamun naon urang sadayana naon teras urang kempal majelis ilmu, urang majelis para ulama, ieu Bu lami kalamian naon, urang bakal naon iman urang ibadah urang bertambah muga Allah Subhanahu wa taala. Jadi kieu Bu, ibu teh hoyong naon? Hoyong getol duhana. Abdi naon Bu? Hoyong getol duhana. Mangga Bu naon urang caketan. Jami anu ahli duha, salat duha. Urang hoyong getol nu tahajudna, kada naon Bu? Sering ruang riung atau sering kempal, sering cakat sareng anu ahli tahajud. Urang hoyong getol ibadah anu wajibna 5 kali waktu salat, naon Bu? Sami naon? Abdi ibu sadayana kedah sering cakat sareng jami-jami anu ahli ibadah anu 5 waktos. Terakhir Bu, hoyong ahli sedekah sami naon Bu? Urang naon? Kedah sering caket sareng jami-jami ahli sedekah. Sedekah naon? Bade ku ilmu, bade ku harta, bentar lagi insyaallah ibu lami kalamian lam urang naon atau sering naon caket sareng jami-jami anu ahlina urang naon bakal kacanakeun saena meskipun naon butuh waktu. Urang terbiasa naon Bu? Urang terbiasa naon? Urang terbiasa hidupna sebenarnya lengle ibunya, ibadah telat, ibadah jarang sunahna, tapi naon yakin Bu di mana masing-masing lam urang naon tos sering ulah deui kempal sareng jami-jami ahlina di bidang masing-masing maka naon urang bakal kacanak saena karos ku abdi ibunya
kapungkur misalnya ibu bu tara di sarung pas nikah mah terus nikah di Sumedang sering urusan para ulama nusuk di sararung ngiringan alhamdulillah bu kacanakeun bu resep ngangge sarung tadi tara make kopea bu amang teh yeuna mah padahal sok sering kumpul sareng para ulama nusuk ngangge kopea ngangge peci resep ngangge peci ibu ge sami bu misalnya ibu tadi naon tara ngangge naon jilbab atau sanesna kempal we sareng naon ahli jilbab bakal naon bakal kacanakeun naon ibu dina menil dina angea ahalakna sami ibu abi tadi alakna awon ibu alakna misalnya awon tapi naon betul sering kurang ruang riung sareng naon jalami anu ahalakna sae yakin naon bu urang bakal kacanakeun bakal ahalak urang bakal sae meskipun urang butuh naon butuh waktu ibunya nah naon bu sadena perlu kesabaran untuk Allah Subhanahu wa taala ibu anu Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun segala perkara naon ibu dina salah sawis Al-Qur'an ayat tapi surah Allah anu kieu bu jadi kieu sagala umat Nabi Muhammad SAW termasuk hamba Allah Subhanahu wa taala dina sagala perkara kedah naon bu kedah sabar dan bu kedah sabar di pengajian kedah sabar ketika sholat kedah sabar ketika silaturahim kedah sabar ketika membaca Al-Qur'an kedah sabar coba sabirin urang dia landasi naon hati urang sadayana manah urang sadayana tapi naon bu qalbu urang sadayana sabar karena Allah Subhanahu wa taala sabar tina musibah munggu Allah Subhanahu wa taala sabar tina taat ka Allah Subhanahu wa taala bakal naon bu sun Allah neme bakal naon bakal ngabungahkeun Allah ka urang sadayana lamun sabar ketika naon kekurangan harta sabar bakal bungah munggu Allah Subhanahu wa taala ketika ibu ngaos misalnya lami teuing ataupun naon bu ngaos teh misalnya wengi teuing ataupun sonten teuing sabar karena Allah sabar tidak masalah taat ke Allah Subhanahu wa taala naon bu bakal dibungahkeun ku Allah Subhanahu wa taala naon bu nabi kieu bu ngadona dina hadisna as-sabru kas-sabri fi mada qatihi bu sabar teh naon bu pahit alabatan ampadu tidak pada pahitna tapi akibat sabar bakal amis alabatan madu artinya kieu bu ketika orang melakukan sabar dina ngaosna ibunya dina ngaos kedah sabar dina naon taat kedah sabar dina musibah kedah sabar lamun tos sabar munggo Allah Subhanahu wa taala naon bu bakal naon bu bakal sekieu pahit ibunya ketika melaksanakan harus ibunya ibu di masker kena sabar ibunya ungap kena sabar margi naon bisi kena ku batur anu panyawat kayaknya tos mulai ibunya di Sumedang saurna ibunya tos naon bertambah ibunya saurna teh di Sumedang teh tah urang ka nya kerja jagi-jagi meskipun misalnya di kampung ieu teh di desa ieu teh zona hijau ibunya zona hijau tapi urang kedah hati bilih aya nu sanes ibunya kalau kok ieu tempat tah urang kedah hati-hati bilih naon bilih eta jalmi teh naon di tempatna zona merah tah hati-hati kena sabar naon sabar ketika naon diuji ku Allah Subhanahu wa taala di masker ibu kena sabar teu kenah ibu biatinya kena sabar da ungap ibunya tak dilanun sana di masker ungap di masker sieun ku batur sieun ku panyakit di masker ungap ibu masker wae masih ungap tah makana nemu urang sadayana ketika naon diuji ku Allah ku berupa panyawat di antawisna naon kedah sabar pahit bu dinggalak dina langsung ngalak sanakan tapi naon bu saur Nabi akibat sabar bakal amis dina pada kelabatan madu naon bu amisna bakal kenging keistimewaan di Allah Subhanahu wa taala kenging pahala di Allah Subhanahu wa taala ibu sabar di masker ibu sabarnya di masker panyawat bakal mudah-mudahan teu aya menghalangi minimal ku masker ibu coba misalnya ibu teh ka zona merah ibunya misalnya ke tempat anu tos rawan ibu teh tanpa masker tanpa protokol kesehatan bakal naon ibu yakin bu ninggal syariat bakal naon udah bakal kena ku eta penyakit tapi orang misalnya terus aya melaksanakan protokol kesehatan yakin naon ibu minimal ibu terus nyariatan motor terkena makanya kena sabar urang sabar di bumi wae ibunya sabar lockdown wae sabar carogen aya mah di bumi wae sabar sama ibunya wah biasa lah gitu nah naon insyaallah urang sabar terus ibu urang sareng ibadah ke Allah Subhanahu wa taala upami Allah terus naon bu masian ka urang sadayana ujian
sayana mah alangkah sayana, alangkah abdolna, alangkah indahna. Semakin Allah memberikan ujian ke orang sadayana, semakin orang dekat sareng Allah. Kumaha carana? Ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Kata pengawasan misalnya bubar, ibu misalnya jaga jarak, punya protokol kesehatan kebaikan ke saya. Tinggal baturan barebas, ibunya misalnya di pasar bebas, di mall bebas, di mana-mana bebas. Cik bu karena pengajian. Kenapa ibu? Lamun atur ikuti aturan protokol kesehatan, dah bakal bebas ibunya misalnya, bakal dipersilahkan. Nah, karena ayo punya kurang sami-sami sadayana kurang tuakeun punya mobil khusus ieu di kampung ieu kota Sumedang kurang sadayana sing di teu ayakeun dina wabah ieu nya sing aya dihilangkeun ieu panyawatan urang ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Abdi yakin, ibu yakin segala penyawat ti Allah Subhanahu wa taala, segala ujian ti Allah Subhanahu wa taala pasti nanggung anu bakal hilangkeun da sanes Allah Subhanahu wa taala. Ya panas urang kudu nyariatan minimal diri urang masing-masing ibunya. Nah, urang teras naon ibadah urang tingkatkeun minimal di bumi urang masing-masing. Urang naon tingkat ibadah urang ke Allah Subhanahu wa taala, da yakin ieu panyawat teh bakal dilakukan ku Allah, lamun urang deukeut sareng Allah, sagala kaya urang sadayana bakal naon diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibunya mangga sadayana urang atur ka Allah Subhanahu wa taala. Ibunya intina kieu tadi urang sadayana udah kedah sabar nunggu Allah Subhanahu wa taala. Da insyaallah ibunya lamun jalmi atau sabar mah sabarna ikhlaskan Allah bakal naon segala kaya urang bakal naon menang Allah bieu menang kebahagiaan ti Allah Subhanahu wa taala. Mangabung urang ka Allah Subhanahu wa taala sing yakin dina mana masing-masing ud'uni astajib lakum. Bakal ngadoa ka Allah bakal ngijabah ka urang sadayana. Ibu mangga urang sing yakin terus yakin mana urang bakal dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mangabung sarengan naon Pak Widi ngaoskeun ucapkeun ibu sadayana punya ikuti sing yakin di nama ibu sadayana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarangan Bu, bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah, Ya Fatahu, Ya Rajaku, Ya Ghaniyu, Ya Jabbaru, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Allahumma Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Allahumma ighfirli dhunubi walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma rzuqna rizqan wasi'an, rizqan wasi'an, rizqan wasi'an bighairi ta'abin wala nasabin wala masyaqatin innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillah wa billah minallah ilallah alallah wa fillah. Allahumma hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihadihi sanah
عاجلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassalna bismillah wa bil haqqi Rasulillah tawassalna bismillah wa bil haqqi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan doa sayana dijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Apunten ti abdi lepat hati abdi restu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.